Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nata'ijal fikri li arbabil hijab. Wassalatu wassalamu ala rasulil huda wa ala alihi wa sahbihi liman ihtada. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabbani kana ma'iya fil jannah. Ai man ahabba ala nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a amalihi fayakunu fil akhirati ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fil jannah. Kersana ketua penyelenggara hormatian pribados, aparatur pemerintah sami hormatian pribados, sesepuh agama, sesepuh masyarakat, Bapak Ibu hadirin wal hadirat anu sami napa hadir, mudah-mudahan kenging kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Dipayun pribadi sabada ngahaturkeun tahiyatul muslimin, tukakantun puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat sareng salam kagungan Allah mugia izin mantena dilungsurkeun kana wadah rahmat Allah nu parantos dipasihkeun ka Kangjeng Rasul. Mudah-mudahan rahmat Allah nu tos aya di Kangjeng Rasul kadorong ku awasan doa rahmat sareng salam ti urang mugia izin Allah eta rahmat sing tiasa leber anu leleberanana mudah-mudahan izin Allah dilungsurkeun ka urang sadaya ti dunya dugi ka alam akhirat. Alhamdulillah ku barokah tina kesatuan sareng persatuan antawis para alim ulama umaro masyarakat bersatu dina ieu dinten bedituna urang sami-sami niatan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala anu manggo perantawisan takziman sejak ngagungkeun kana waktos diisrokeun sareng dimirajkeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu dipimaksad aya sanes iwati sejak ngalap barokahna bae. Mudah-mudahan ku barokah ieu takziman ngagungkeun kana waktos diserokeun dimiratkeun Kangjeng Rasul kalayan izin Allah muga-muga urang sadaya dikersakeun paranjang yuswa disarengan ku sehatna ditebihkeun balai dunya sareng balai akhirat disarengan sareng rezekina anu manfaat barokah kamu pibekeleun syariat hirup hakikatna geusan pibekeleun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina dinten ieu Allah nuju ngalungsurkeun hidayah taufik ka urang sadaya wirehna urang sadaya parantos raridho manah tiasa nyontang waktos dina waktosna istirahat diganggu heula sakedap urang sami-sami ngadamel cengcelengan ku gunuk bekal kanggo bekal hirup urang dua lalakon deui anu bakal kasorang. Kahiji di mana urang tos teu bertah di alam dunya maka ku Allah moal diantep gitu nu atos-atos oge kitu nya bakal di maotan gitu bade ari pamenak abdi kitu maot teh sanes bahasa Sunda ibu teteh maot teh bahasa Arab segatna masdar tina mata yamutu mautan hartosna ngalih gitu. Dajal mimang teh aya nu paeh mah sapi munding entog hayam sasatoan kajeun maung itu eta paeh naon bentena paeh sareng maot ari paeh matamat riwayat
itu di mana tos paeh teu aya kelanjutan kali ituna sehingga teu aya nu nyebatkeun dina ajaran agama Islam malaikat nanya mending paeh sakti kali itu ari jalmi mah maot hartosna maot teh ngalih jadi kamana ge hirup we jalmi mah setiap hirup pasti jika mana ge jalmi mah burung pada nyentak itu urang ti dieu hoream disentakkan wae ku RT ku ustad mabur we misalna ka alam barjah ini sentak deui ini teh karek lolo ge nya can jajan caralik datang ka itu tuh ujug-ujug maro buka wawuh henteu teh da kitu bongan mah bongan hirup we kanggo mana da eta kanggo naon urang memperingati diisrokeun dimi'rajkeun sanes sejamak sanurutan da moal ketenagaan nya Allah ngandamel Nabi sareng Rasul teh 124.000 teu aya nu kiateun diisrokeun dimi'rajkeun mung hiji-hijina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keur maeukeur Kangjeng Nabi teh sumber segala makhluk itu sabab pidawa Allah laulaka lama khalaqtul aflak illa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kami muanjeun bumi langit sawarga neraka katut pangeusina upami Allah teu ngadamel Nabi Muhammad eta nu mawi pamenak abdi anu bodoh keneh ti kawit Allah taala ngadamel jalmi nu pangpayuna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dugi kadanget ieu teh teu acan aya jalma bener dua kakara eta we hiji teu aya nu kieu nurutan tawisna Allah taala masih antiri ka Kangjeng Nabi assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh eta ciri jelema bener assalamu ari kasalamatan alaika keur anjeun Muhammad sorangan kalimat ge mufrad assalamu ari kasalamatan kami alaika keur anjeun Muhammad sorangan ayyuhan nabiyyu he nabi kami wa rahmatullahi jeung kaberkahan kami jeung kasenangan kami digubrakeun ka Kangjeng Nabi teu aya nu dipasihan hiji ge teu aya nu assalamu ala Adam assalamu ala Ibrahim teu aya naon margina benerna teu kuateun kana bener Kangjeng Nabi itu Nabi Adam nya nabi nya rasul nyaaheun Allah taala didamel di sawarga piomongeun ngagubrag ka alam dunya akibat ngarempak kalangan Allah itu di alam dunia Nabi Ibrahim boga gelar khalifah pang dipikasihna ku Allah teu kaop nempo jelema salah itu ayeuna ge loba turunan Nabi Ibrahim teh nya teu kaop nempo jelema salah teh hayang ngusir we padahal ceuk Allah nu salah nu bener ge da nu kami nu salah aya wadahna nu bener aya wadahna teh urang narurut hirup sakedeung-kedeungan di alam dunia itu nya ulah aya si sawarga teu aya neraka mah teu rugi Allah ngadamel neraka jang naon kitu nya pada dasar hakikat nama Pak urang oge henteu didamel di alam dunya naon margina teu aya deui abdi Allah nu pangluhur-luhurna derajat iwati jalmi walaqad karramna bani Adam pangluhur-luhurna derajat abdi Allah iwati jalma-jalmana sehingga malaikat oge di bawah derajat jalma itu aslina matak jabatan dina agama mah eta nu kapeuna ku abdi hiji rasul dua nabi tilu sahabat opat tabiin lima solihin genep wali tujuh ulama dalapan malaikat jadi malaikat di bawah ulama itu salapan penyesaan itu ya penyesaan kita penyesaan banyak we itu dibawa ke luhur tengah pung dibawa ke handap apa itu diadanan ke ustad hayya ala sholah aya opatan eta gitu jelema saya saur Pak RT wayahna cenah urang gorol datang netes setengah 12 datang ke tempat bakti teh lain digawe ngawadul we balik teh kitu jelema sesa teh nya baca wayahna pasbir alama asobaka itu mimpin jelema sesa mah kudu pinuh kasabaran gitu baca
sanes teh kabur ya mana ngalamun ningalikeun hakiki itu ari jalmi sesama da dihirupan seten ieu mah lain ngarah bener ah mungantosan runtuh langit we ieu mah jadi kitu di kieu hese gitu segala kurang itu ta eta nu mawi urang oge kawitna mah da puguh pangmulyana teh apa sadayana ge urang teh didamel teh di sawarga henteu di dieu jawatireun Allah taala didamel di alam dunya mah ribuh itu 1000 kali adug-adugan jalma hirup di alam dunya hoyong papanggih jeung kasenangan moal kapenat iwati maot ladangan itu sebab tempat senang mah sawarga urang hayang papanggih jeung senang kalah cicing wae di dieu ya salah alamat gitu nya ibu hoyong senang palai senang bu namanya upami hoyong senang jaga sawarga modalna maut gitu teu maut moal ka sawarga kajen ilmu ngapak langit ya wayahna we matak nu hoyong ka sawarga mah tinggal maut itu kudu rajaban lah maut eta aslina urang teh ku Allah didamel di sawarga mung diantara abdi-abdi Allah ciptaan-ciptaan Allah nu pangsarakah-sarakana hirup iwati jalma sebab dina dada jalma ya sifat nu 8 amarah luamah sawiyah mulhamah rodiyah kamilah jeung mutmainnah watakna pusingan aralan tepayaan cegekan geuruhan gede amah kurang adat eta sifat jelema henteu aya nu mulusan pisan gitu nyaan tepayaan itu diantar ku Allah da emang kaoyong na urang aya di sawarga teh kalah ngajerit ka Allah Gusti cenah abdi hayang ngajaran we di daerah Batur aya istilah bahasa suku urang kampung mah pinah cai pinah tampian terus cenah geus ngaraoskeun ayeuna mah di sawarga hayang ngajaran we cenah ka itu ka dunya cek Allah nya goai ngan ulah nyakal we cenah anjeun da bogan kahayang lungsurkeun urang Pak teh ti sawarga maut bahasa Arabna ngalih di sawarga kamana minas sulbi wat taroib itu nggak bisa nungsur di sawarga teh bus karena tulang tongong bapak urang pampayuna itu diraos-raos teh dirarasakeun teh dina tulang tongong teh kebak unjukan deui ka Gusti-Gusti kieu cenah geuning di dieu nya salah mana teh mah hayang ka dieu terus ayeuna cenah abdi mah hayang maot deui we maot deui urang tina tulang tongong rama teh ka mana min batni ummihi lebet teh kana patuangan ibu itu urang teh geus 2 kali maot tah nya ti lebet patuangan ibu teh pusing di wae panas teh di jero bedeung teh meureun inungna goreng adat itu beda mata sok aya nu budak nu kakarek 2 bulan teh unyukan ka aku sih jang dia hayang biji lah sawah jadi dia mah gitu keluar we 2 sasi disebat karuron teh nu karuron teh inungna goreng adat gitu budak panas di jerona bijil we aya nu nyobian 3 sasi beuki parah keluar aya nu 4 5 genep 7 itu 7 8 salapan mah biasana normal ya aya oge anu betah geus sataun oge cicing ya budak teh dirinya betah gitu nya itu kakarek keluar teu sataun aya oge nu linglung teu sataun ge mikir budak teh ai bijil cenah ka alam dunya sieun teh ngalektor itu nya ai cicing wae di dieu eungap itu linglung eta kerles leungit sok aya ibu-ibu nu kakandungan tempo ngalahirkeun teh teu aya nya tah eta teh budak teh linglung itu bingung ka ieu lain ka dieu lain matak elingan mumpung di jero kene entong asa-asa gitulah brol-brol we kumaha engke geus ka dieu maneh ngalektor nek naon ge gitu nya lahir we urang ka alam dunya ayeuna tah di alam dunya ge ieu teh tos seueur nu pusing ge wae nu atos-atos batur teh nu kadar itu teh nu parusing teh itu dirarasakeun teh di dieu ge kieu geuning capek we mata konyo ka Gusti maot deui we
maot deui we tah pan batur mah tos kadar itu anu para rusing mah itu ayeuna can pusing mah nya nek nyebaan we di dieu itu jadi maot deui ti alam dunya ka alam barja hirup di ditu ge engke di mana tos kempel sadayana ti zaman Nabi Adam dugikeun ka kiamat di alam barja neme ku Allah bakal dialihkeun deui ka alam asal ayeuna nyebat alam asal tiasa disebut alam akhir perjalanan urang ti ngatulang tongong bapa kana patuangan ibu alam dunya alam barja akhirna di alam akhirat itu aya oge nu nyebat alam asal pan urang kawitna di dinya ngan Allah nawisan itu kajalmi jaga di mana uih deui ka alam asal sok baruga pilihan anjeun naha hayang uih deui ka makom rahmat Allah ka sawarga atawa pedah bareto atos hayang ka neraka eta mah saur Allah wal jannatu hakun wan naru hakun sawarga hak aranjeun neraka hak aranjeun ka mana we nu kira-kira katanagaan kitu ceuk nu boga nama moal urahkeun hakiki ye ilmu kolot eta anu sok nyarek-nyarek mah ustad untuk ke neraka cenah ceuk kalau gue awas nu bogana wae aja kitu bayang teu pusing ka urangna nah matak jalmi teh dibagi 3 bagian Pak aya nu hayang ka sawarga wungkul alim ka neraka aya nu hayang ka neraka wungkul aya oge anu ngaran cabang hayang ka sawarga ongkoh hayang ka neraka ongkoh mana mungkin entong mana mungkin ya emang lamun ngajirit ka Allah hayang ka sawarga ongkoh ka neraka ongkoh mana mungkin tapi Allah ngandilei doa na eta jalma teh tina karya sebab doa teh dibagi 2 aya doa hakiki aya doa teori nya upami para alim ulama ngaoskeun Allahumma rzuqni eta doa hakiki nya naon margina ulama mah lamun dibawa macul moal kuat 4 poe itu matak neangan duit teh namprak-namprak panangan gitu jadi moal bangai deui da kitu jelema kedul eta duit nama sarua hajang macul nama mung eta kikian nya ayeuna masyarakat maca Allahumma moal dianggap sanes ahlina matak babak belur di sawah kayak gitu jadi anu macul ngadua melalui fisik anu Allahumma ngadua melalui hakiki tetiasa sami lepatkeun kadang-kadang sakitu kan jalmiannya anu sifat kajalmian bari emosi mah bapak ibu santong nemen-nemen deui ka sawah teh tong dianggap teh ladang panen mau maneh lagi hayangeun heeh tong teh kan antep gitu kana setara salonat pan aja beleumeun engke nah make pusing kitu urang ngabebas-bebas nek aral pusing ya Allah nu nyieunna Allah nu ngadamelna Allah nu bogana teu pusing duka urang dia aya nu diberi Allah berarti salat ada aya sawios we gitu nya itu malah jalian abdi mah lamun nganggo ilmu tauhid kanggo nu ngararaos lamun tatangga 75% tara sarolat misalna eta bersyukurna kiai mah kudu 100% alhamdulillah jangan sekolah gitu geuning alhamdulillah panginten ajakeun teh ieu nu teu acan jadi aya pigawean ke ustad saulamun tatangga geus kamarasin kabeh teh ustad nek nanaonan jadi moal aya gawe gitu mata kalbi mah ngawartosan entong harari dengdeng sadayana baya aya ajakeun ustad gitu ya masjid hayang harari deng kabeh mah teh jang naon jadi ustad ajakeun limanfaatil ilmi walau kana qalilah ngamangpaatkeun ilmu tepan kedasaran anu teu acan anu teu terangeun pinter kabeh ka era-era da kitu hakiki mah eta beda jeung nafsu nya itu kurang introspeksi upami cuk urang bapak ibu hayu urang netepan teu daikeun pisan moal nganggap eta jalma bengal moal nganggap jalma kedul lamun ngaji tauhid malah hasibuan kusakum Gusti geuning ilmu kagungan Gusti teu meuni ipis pisan
cacakan ngajak tatangi jalmi sami tuang sangu mesti digugu komo lamun ngajak sholat ka entau gitu. Padahal darajat sami berarti lain tatangga bengangan ilmu nu aya di urang ipis kene rawaseun Islam lamun nganggo gitu. Tapi lamun nganggap bengal wae mah jeung tibatan namaan mah malah jadi musuh itu. Abong kena ka urang cenah beratara salat ta ustad misudi neuleuh ge teh kana jadi musuh itu. Lamun kitu mah datang acara salat alhamdulillah bapak menecan katingali salat pisan insyaallah engke ge dia mah burung dibeulem kitu teh kudu susah-susah lah. Ayo tara salat ke sawarga mah ustad ge areureun atuh kitu nya. Eta muncullah bahasa sepuh urang kampung kapungkur sing emut kana purwa daksina eta bahasa sepuh. Naon purwa teh ngawitan daksina wakasan kedah apal awal sareng akhir nu mana nu ayeuna weh itu. Dupi urang lahir ke alam dunia nyanak naon nyanak artos teu henteu nya teu bujang-bujang ka artos dilancingan ge henteu di masker henteu itu ya. Wajar lamun jalma di alam dunia sangsara bongan teu mekel ieu hakikina eta itu. Urang lahir ke alam dunia teh sangsara akibat urang teu mekel. Coba lamun urang mekel artos itu 5 karung we heula jigana moal ingat teuing nya atanapi bade lahir teh dilepis lah kene nek babari nek teu ge bijieun anu penting urang geus di calana gitu itu. Jadi wajahna lamun urang sangsara akibat urang teu nyanakna naon. Untung di alam dunia mah saur Allah qudratullahi ijad wa qudratul abdi kasbun. Di mana jalmi araya kahoyong kasbun berjuang berusaha engke karya usaha ku Allah dibuktoskeun kana kahoyongna da bogan teu mekel. Nah alhamdulillah urang tuang-tuang wae mah rumah tanggi tiasa acuh kapeser bumi gaduh malah serang gararadu ieu teh da lain bekal ti ditu. Berarti hasil babak belur urang ayeuna ka eta janji Allah itu. Ayeuna urang bakal dialihkeun ku Allah ti alam dunya ka alam nek lengoh di wae tah eta maksudna agama teh. Sidik urang lahir ka alam dunya teh nyanakna naon teh sangsara. Ayeuna bakal dialihkeun ke alam barja lamun lengoh di wae sangsara leuwih ti di alam dunya. Naon margina di alam barja mah teu aya usaha, teu aya pesereun, teu aya tamuteun, teu aya anyukeun, teu aya palingeun acan, teu mawa urang ayeuna sangsara we. Matak Allahnya ka urang da urang teh abdina bising cilaka sangsara ngadua kalian ceuk Allah ibadah. Naon ibadah teh ngagunukeun modal kanggo urang sampeureun dua lalakon. Ayeuna naon di alam dunya teu Pak komo jalmi ayeuna nya jarang geus 100 tahun 80 tahun teh mung nyesah hirup hungkul nya geus teu pati maju lah lempang oge teh 80 teh cobi ayeuna etang modalna upami nada santri tuangna enjing-enjing 1/4 liter santen 1/4 liter berarti sadinten teh 1/2 liter entong etang sareng rencana lah bisi gede ting berarti ngitung ya mau orang ngitung kejo lah. Jadi jalmin di alam dunia teh tuangna teh 1/2 liter entong di inuman kena melag we lah nyaheula anan baya babari ngitung nya sadinten 1/2 liter sasasih 30 dinten kalikeun kana 1/2 liter satahun 360 genep poe kalikeun kana 1/2 liter lamun urang Yosua na 80 tahun kalikeun ka 760 genep kalikeun kana 1/2 liter kalikeun kana 80 beasna wungkul teh 80 terontoneun kitu cuma 80 tahun
bayangkan di alam barja sabaraha juta tahun geus boga sabaraha modal ayeuna urang tak eta kanya Allah teu bisa disangkara mata lamun mengkaji kadinya ibadah moal boga rasa diparentah ku Allah itu jeung nya emang teu aya itu teu aya keterangan nu mutlak lamun ibadah dipiwarang ku Allah taala ira Allah teh ibadah da Allah manawaran itu nek ka sawarga nek ka neraka lamun hayang ka sawarga tak ieu jalanna kitu wungkul itu lamun hayang ka neraka tak ieu jalanna tak kitu nya jadi ulah boga niat boga rasa dipiwarang ku Allah mah nyaah bisi cilaka mun hayang salamet tak ieu jalanna itu nganya gitu ari jami mereka acak-acakan tapi tetap tiluanana aja aya jalma nu hayang ka sawarga jaga tina boro-boro ka neraka ninggali ja alim dikabul ku Allah 5 golongan jalma nu teu apaleun neraka geletuk kiamat nyaho di lawang sawarga sanu 5 golongan hiji jalma beunghar nu beunghar mah genah di alam dunya ge RT ge cewanian ge pajak nu beunghar mah kukurilinganna isin nya beda jeung kana sangsara mah isuk-isuk nagih lohor nagih magrib nagih jawaban magrib eta hapunten cenah can gaduh wah kacau gitu nu beunghar mah malaikat oge eraeun nek nanyana nyaho di lawang sawarga gitu nya hiji teh nu beunghar kadua Pak Haji Ibu Haji eta moal diparioseula mudah-mudahan ya amin mudah-mudahan kawarid ku pideu Nabi la yujarrul hajj illa bil jannah daya deui ganjaran nu mau ngahaji mah ieu di sawarga matak geletuk kiamat teh jumat teh di lawang sawarga itu katiluna jalmi anu pejet sirahna itu jadi ku malaikat ditanya bingung ngomong itu anu bubuk kuluna itu nama ke pejat sirahna jika nama meureun eta jalma teh bade angkat jumaah itu teterangan di tukangan teh aya nu keur ngaspal beureun nya kaidak sirahna ku setum pejat itu nya da eta jelema moal dipariksa heula sajak malaikat ditanya gerek ngomong jeung naon aing dahuluna pejat syahid ngaranna kayak gitu matak mun hayang ka sawarga tinggal ngagoler we nah teu bangarajaban gitu nya teh itu anu kaopat para alim ulama anu kalima murang kalih anu pupus teh acan dewasa ieu nu 5 golongan teh metet we di ditu kantin muka we kuncina ngan anehna dasar jelema mah teu kapok ti dunya nepi ka akhirat ge nu 3 golongan teh parasea di ditu di lawang sawarga teh parebut kahiji anu beunghar 2 haji gitu-gitu ge berdegong teh haji teh di ditu mah katilu nu bubuk cik urang geus bubuk teh mah sok berdegong ieu mah nu tiluan teh parasea itu cek nu beunghar aing heula ka sawarga itu cek haji dewek heula ka sawarga itu tingali aing popehna ge bodas gitu nu bodas gitu aing heula itu cek nu mati said ya sanajan anjeun beunghar sanajan anjeun moal ngahaji ibadah mah moal nepi ka deknya nepi ka pejet aing hulu ieu ka ibadah dewek heula ka sawarga kungkeng itu cek Allah amankeun jeung malaikat teh nah ai jelema meureun subuh gitu parasea di alam dunia amankan ke malaikat nyarupang payuna ditewak teh haji itu karwak haji ditarewak cek malaikat ma amal tuka fi dunya wa anta dolal jannah awalan geus boga amal naon cenah anjeun di alam dunia make hayang ka sawarga panggilana oh tong sok api-api cenah malaikat tingali we kopeahna panuhi ngabodas itu naon cirina enya haji itu mata ke kopiah hidung mah diprak-prak wae da ini bodas mah nereng cek malaikat kisah anjeun nyaho ganjaran bunga haji moal dihisab heula saur ulama di mana ayeuna ulamana itu cenah dipangkar sakola teu baheula kayak gitu nyaho teh adab data kerama anu mere ilmu di tukang sanu dibere di hareup hargaan ya ulama lalu empatan haji ising ke ulama
ditarukang bu saya ke Karbon Cau nyarumput dari ditu era orang ke ulama gitu nya tawak nu mati syahidnya gitu geus boga amanah nanya di alam dunia maka yang kasawarga panggeulana ya ibadah nepi ka pejet mati syahid gini saur saha saur ulama hargaan tuh ulama mabur nu para rejet oge nu beunghar cerdas ngadedengekeun batur batur geus cenah ditanya kitu aing lumpat teh heula henteu kaburu ditanya nu beunghar mah cerdas nganek lumpat ditewa ku ulama cek ulama cicing rekamanna itu cenah malaikat nyaho anjeun malaikat terus wis bisi nanya cicing itu urusan malaikat mah jeung dewe itu ka ulama mah teu antuneun malaikat ye itu malah sawer malaikat teh ulama saur Allah ayo geura manjing ka sawarga cek ulama pangusulkeun malaikat ka Allah bejakeun cek kami nyuhunkeun izin Gusti asupkeun ka sawarga nu beunghar heulakeun kitu teh ulama naon margina saur ulama kami moal hasil ilmu lamun teu dibiayaan ku nu beunghar nu disebut beunghar di dieu teh sanes batur itu sanajan inung jeung bapak ngamodalan sakola ngamodalan ngaji eta kasih jelema beunghar itu lain nu beunghar loba mobil na ngabiayaan anak batur teh aya urusan itu istilahna urang wani ngadua-duakeun tuangeun angueun urang dianggo ngabiayaan putra urang nu sakola teh ngaji eta beunghar namina itu matak di mana putra urang berhasil karena ilmu jadi ulama maka urang teh bakal nyuhunkeun widi ka Allah supaya nu beunghar dipayunkeun ka sawarga kitu matak tong asa-asa ngabiayaan marurang kalimah keur ma'antu adul amanat ti Allah taala kadua urang ningali kana jasana itu jaga bakal ngabelaan sabab istilah urang kampung mah anak teh mahalu itu ayeuna di alam dunia nyapekeun nyangsarakeun musingkeun jaga di akhirat bisa ngagebruskeun indung bapa ka neraka eta nu paling power mah tak antu adul amanah matak nu pangpayuna ka sawarga nu beunghar kadua ulama katilu murang kali anu pupus teh acan dewasa neme kaupat haji nu pejet sirahna mah pangpaneurina kitu nya sakitu ge pejet-pejet ge dirawatan gitu nah eta jalma anu di dunyana hoyong ka sawarga dikabul ku Allah teterangeun itu aya jalma nu hayangeun ka neraka aya itu nu kumaha jalma nu hayangeun ka neraka anu mung ribet we anu digawena tauhid itu wahada yuwahidu tauhidan masdar digawena teh lempeng itu kumaha lempengna digawanya teh nu salah wungkul teh aya beneran kitu jelema nu hayang ka neraka mah itu we gapleh pasea maling gitu rame-rame jogedan eta eueuh salatan pisan itu mantap geltuk poe kiamat oge eueuh hitungan brus ka neraka ka gitu nyuriweuh nu hayang ka sawarga ongko nu hayang ka neraka ongko eta nu paling riweuh mah ka malaikat mah pusingkeun itu salat ongko gapleh ongko zakat ongko maling ongko itu rumah tangga ongko pasea ongko jadi malaikat teh teu kaur cicing dua malaikat keur salat tuliskeun dina buku amal hade kaluar ti masjid kop kana senal ustad genti ku malaikat atid di jalan tepung jeung babaturan assalamualaikum genti deui kana buku amal hade itu datang ka imah anak ayam oh hiji cecok jeung wajikan genti deui kana buku amal goreng cek malaikat bener ka aing nyiksa pisan kata jelema teh dibagi tilu nu hoyong ka sawarga nu hoyong ka neraka mutlak nu hoyong ka sawarga ongkoh ka neraka ongkoh gitu jadi anu sibuk gitu mah itu di kanarakakeun heula ngalaan kalepatanana gitu engke di mana tos tutung
kakarek dikasawargakeun mata kasawargana ge remeng-remeng sabab urut mulum tadina aya nu tutung sapotong berenang dosana kakarek sawareh ningali kana sejarah eta lalakon urang kapayun dua lalakon deui kasisieuranana jalmi teh kadituna hoyong kana makom rahmat Allah tarolah hoyong ka sawarga tapi modal teh aya sanes teh aya kirang itu nya matak saurang teh Gusti abdi teh ari kahoyong ageng tapi kemampuan teh aya mana mungkin urang bisa ka sawarga lamun nganalkeun kemampuan urang nya teu aya deui nu diharepkeun ku urang teh iwati ngarep-ngarep bantosan keur mah ayeuna mah tos mayoritas umum kana bantosan teh dina bidang naon oge istilahna teh nemong-nemong kamararatanna kitu jalma ayeuna itu nyieun masjid encan naon geus ngajukeun proposal itu eta teh pan bantosan naon sababna urang ngajengkeun proposal ya emang pangna urang ngajengkeun proposal teh dasarna bapak urang taruhlah presiden nawaran ke masyarakat itu saur bapak presiden bisi aran rek ngabangun kitu keur kamanfaatan umum kurang dana sok minta ke kami entong duit citakan ge kami mah boga matak ngajengkeun proposal teh mudah penawaran ti presiden itu ka Allah ge sami wae Allah nawisan ud'uni tasawur Allah eta di mana aranjeun boga kahayang sok hayang naon di kami aya matak aya doa jerona bantosan dikawit Allah Ta'ala ngadamel makhluk nur Kangjeng Nabi dugi ka kiamat anu disimpenan syafaat mung hiji-hijina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan eta itu punten kadang-kadang ngabasakeun rada kirang tepat numutkeun pamerek abdi sok sieur jalmi anu ngadua kieu moga-moga urang sadaya sing kenging syafaat Kangjeng Rasul jaga di poe kiamat hampir mayoritas umum kitunya ente nyambung jadi itu naon margina di Kangjeng Nabi teh ku Allah disimpenan syafaat jadi Kangjeng Nabi teh tiasa ngawur-ngawur syafaat gitu cek ilmu engke di poe kiamat sahaja mah anu ditunjuk ku Allah itu Muhammad tuh syafaatan RT kakara Kangjeng Nabi nyafaatan jadi ente bisa ngawur-ngawur gitu matak lamun galian karena bahasa eta ngaduana ulah eta itu ngaduana kieu muga-muga urang sadaya sing janten jalmi anu ditunjuk ku Allah supaya disafaatan ku Kangjeng Rasul gitu sabab lamun urang muga-muga disafaatan ku Kangjeng Rasul teu boga kakuasaan pikeun nyafaatan ka mana dua urang bujang-bujang ka urang putra Kangjeng Rasul ayat 7 nuju menang duwi ka sepuh mung hiji Siti Fatimah istri Sayyidina Ali tapi ka ditunjuk ku Kangjeng Rasul Fatimah tong boga rasa anjeun dumeh boga bapak jadi nabi jadi rasul teu boga amal jaga di akhirat kami teu bisa nulungan naon-naon ka putra komo ka urang itu punten-puntennya sanes ieu urang saling lareskeun itu laras wae nu bapak mangga ngan pamerak abdi mah eta urang teh sanes muga-muga kenging syafaat ti Kangjeng Rasul tapi muga-muga sing janten jalmi anu ditunjuk ku Allah supados disafaatan ku Kangjeng Rasul itu mode ngaos sholawat muga-muga we cenah rahmat sareng salam teh didugikeun ka Kangjeng Rasul eta ge kurang tepat gitu lamun galian tasreh kata mah kurang tepat saur Allah assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh takmimul quyud wa surut bitamsil parantos jadi adat kebiasaan para alim ulama di mana nyampurnakeun syarat yang kekayit sok contoh urang contohkeun dina musim halodo
Pak RT di pasian cai ku parurah saur parurah Pak RT ieu cai saemer pas teu kirang teu langkung kanggo Pak RT di parurah kusabab Pak RT na Al Amin pimpinan nu bijaksana ditawiskeun ka masyarakat kami moal jadi RT lamun teu boga masyarakat ayeuna kami di pasian hadiah ku parurah keur kami ti dituna tapi pan kami boga anjeun masyarakat oh ayeuna ieu cai teh tah saur Pak RT bilih peryogi ku cai mangga tapi aya syarat naon syaratna hiji teu kenging disiuk dua teu kenging dibahekeun eta aturan Pak RT sing kira-kira tah lamun Pak RT na wisan cai teu kenging disiuk teu kenging dibahekeun kenging Bu moalnya tah gitu lamun anu teu ngaji mah moal bisa lamun kudu ngaji mah moal aya nu teu bisa upami Pak RT di pasian cai saemer dipasrahkeun ka urang tapi teu kenging disiuk teu kenging dibahekeun gampil Bu tinggal mangul batu we supe kana emer maka caina bakal leber tah urang teh leleberanana itu mata lamun manggul batu ulah di ka Pak RT keun bisi teu diasupkeun kana emerkeun we brus caina bakal leber nah moal biasa itu mata cek ilmu kitu ya jadi lamun muga-muga rahmat sareng kasalamatan Gusti teh dilungsurkeunana diasupkeunana kana wadah rahmat Allah nu parantos dipasikeun ka Kanjeng Rasul eta istilahna ngasupkeun batu kana emer nu aya caian nu diperyogikeun laleberanana lamun batu di ka Pak RT keun kumaha mun ku Pak RT dipiceun caina moal leber itu eta tasrih bahasa nu ngagali kana bahasa teh wati Sayyidina Ali itu Sayyidina Ali mah jarang aya keterangan nyaritakeun syahadat salat zakat puasa Sayyidina Ali mah nu dikaji ku kitab-kitab Sayyidina Ali mah paham Sayyidina Ali mah sabab saur Sayyidina Ali bujung-bujung Sayyidina Ali galian sepuh ge kitu saur sepuh ka putra kade ujang nyai disorodot inung suku tilu poe ge cager deui tapi lamun teu saledat letah bakal natrat nepi ka akhirat eta sok jalmi aya nu dicepret teh misalna dua dinten ge aman tapi lamun jalma geus ciri hate ku tatangga aya nu nepikeun ka maot teh teuing sok cenah aing misalnya geus pae ge poin diririwaan nepi ka kitu padahal mah teu baret-baret acan matak Sayyidina Ali ngaji ilmu alat itu ya matak di kampung mah kamu di kampung kamu di lingkungan saur Sayyidina Ali wayahna amun nek ngagali kana ilmu Allah nek hadis nek dalil wayahna pelajari heula ilmu alatna sarapan siki we teu loba deh kan sarapan itu Jurmiyah, Sorok, Yakulu, Imriti, Alfiyah, Mantek, Bayan, Ma'ani, Bade cekap jadi lembek segitu itu eta alatna unggul nek ngahartikeun ilmu Allah kumaha diapal Jurmiyah acan kadituna bakal acak-acakan sedangkan nyaritakan ilmu Allah mah bakal nyilakakeun dunia akhirat bisa jadi dolun mudilun nya sesatnya menyesatkan eta nu paling bahaya itu kira adan-adan wae loba nu teu apalin pan lamun teu dikaji subuh pan sok ditamihannya as-sholatu khairum minan naum duka di desa nganggo eta nganggo matak tatangga masyarakat ngaroskeun ka ustad kain Pak Ustad ai subuh adan mah ke ditamahan teh kurang wareg kumaha tamahan kunaanya ku aing eta ku as-sholatu khairum minan naum terus naon teh hartina lamun teu apaleun kana ilmu alat ngajawabna kitu as-sholatu khairum minan naum ari salat leuwih alus tibatan sare doraka teh Ustad lain heureuy cilaka teh Ustad bakal ka neraka sabab tidak kana hukum Allah itu gali dah ku ilmu Allah turun Jurmiyah angkat tangan teu kuatkeun
sorok ngadeg-deg yakulu imriti heuai alpiah ngiribeteun kakara mantek turun tangan beunanglah ku mantek as-sholatu khairum minan naum asalna as-sholatu ba'da naum khairun min sholati qabla naum aslina eta maksudna lain sholat leuwih alus tibatan sare sholat anu sare heula jauh lebih halus tibatan sholat anu teu sare heula maksudna sholat subuh mah leuwih halus tibatan lohor asar maghrib isya subuh mah nilainya leuwih tina opat lain sholat leuwih halus tibatan sare dahar sare nginum hukumna menang daya ganjaran menang ayeuna sholat leuwih halus tibatan sare teu diburuan terus sholat nek sabaraha matak tong aneh lamun sholat subuh mah aya nu daratang ganjaranana setik teuing nu salah ustad pikan ngabahayakeun eta itu matak dilebetna as-sholatu ba'da naum khairun min sholati naum eta ilmu mantek aya sholat anu sare heula jauh leuwih alus tibatan sholat anu teu sare heula itu nah atuh lain kitu we adankeunana nya sok bisa iku mangga adankeunana as-sholatu ba'da naum khairun min sholati qabla naum pegat manten teh karona itu matak cek ahli syair lidoruratin nagmi nu penting geunaheun diadankeunana ngan lamun hayang nyaho jero nagali ku alatna kitu seueur nu majaji kalimat biasa dipake kitu tapi lain eta pimandanganana tah dina ilmu-ilmu Allah teh seueur nu kararitu ayeuna teh itu sabab lamun anu teu ngaji alat mah sok asal-asalan cilaka ka ituna da urang ayeuna memperingati diisrokeun dimirajkeun Kangjeng Rasul naon nu diutamikeun ngemut kadinya kahoyong ageung tapi kemampuan teu aya manawi aya widi Gusti di mana urang mogok jaga hoyong kana makom rahmat Allah Kangjeng Rasul siap turun tangan kanggo ngabela nah disebut syafaat iraha ari Kangjeng Rasul diisrokeun dimirajkeun anak abah heula Pak bujung-bujung abdi aki abdi oge teu apaleun itu nya pendiri pasantren babakan Gintung Ciwaringin Kiai Tarmedi eta aki abdi asli teterangeun diisrokeun dimirajkeun Kangjeng Rasul komo urang tinggal sejarah itu nya tah naon margi napangna Kangjeng Rasul diisrokeun dimirajkeun kanggo anu ngararaos mah teu peryogi mertelakeun soal sabab tapi kanggo jalmi awam mah kullu syai'in sababa sulit percayana kana jadi hiji perkara tanpa sabab keukeuh nu bodoh mah hoyong terang sabab musababna heula supaya yakin percayana seueur pisan sabab musabab Kangjeng Rasul diisrokeun dimirajkeun urang nyanak saalit teh pangna Kangjeng Rasul diisrokeun dimirajkeun teh Kangjeng Rasul lahir ke alam dunya ti 0 tahun dugi ka yuswa 40 warsih teh jabatanana kakara nabi teu acan Rasul itu aya nabi jalmi anu dipasihan wahyu dipasihan ilmu ku Allah tur kedah diamalkeun ku nyalira tanpa ajakan ka jalma sanes eta nabi jalmi nu dipasihan ilmu tur kedah diamalkeun ku nyalira can aya tugas kanggo ngajak jalmi anu sanes ye nabi usiana ti 0 tahun dugi ka yuswa 40 tahun teh namanya nabi matak ajab dina Al-Qur'an sapotong inna arsalnaka syahida namanya duit kadinya Muhammad anjeun dilahirkeun ka alam dunya syahida supaya jadi contoh balarea tah nu bener teh anjeun itu mata Kangjeng Nabi ningalikeun sifat bener moga Allah ti kawit lahir aneh-aneh itu ku sae-saena sifat Kangjeng Rasul akhlak-akhlak Kangjeng Rasul sehingga orang Mekah kabarita sarumping ka Kangjeng Rasul saurang Mekah Muhammad ari anjeun sae-sae teuing akhlak teh nganggo akhlak naon diwaler ku Kangjeng Nabi
kami mah make akhlak Allah naon ngaranna Islam milu atuh kami ka Islam gitu. Jadi orang Mekah harita kena oke nyaruhunkeun ka Gusti Rasul Muhammad kami milu atuh ka Islam. Kanjeng Nabi teu ngawaler hayu henteu nyebatkeun ulah balem dan margina jabatan kakara Nabi teu acan aya tugas di Allah pikeun umajak atrapi ngalarang itu beuki lami beuki seueur beuki lami beuki seueur jalmi napuk hareuyeung lebat kana Islam. Kanjeng Nabi anger teu tiasa ngawaler sanuninga Allah taala hawatos ka Nabi jalmi ngabereg hoyong lalebet nurutan Kanjeng Rasul tapi Nabi teu tiasa nanaon maka Kanjeng Nabi diangkat Mi'raj tah sababna eta. Jadi pangna Kanjeng Nabi diangkat di Mi'rajkeun ku Allah teh Kanjeng Nabi teu tiasa ngawalar kana kahoyong jalmi-jalmi matak di Mi'rajkeun taikeun ku Allah taala nya awal nama diisrokeun heula nya nanaonan Kanjeng Nabi maka diisrokeun heula bade di Mi'rajkeun supados terang tapak lacak karuhun. Jadi Kanjeng Nabi diangkatkeun ti Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa. Setiap sejarah-sejarah Rasul anu tipayun dijelajahi ku Kanjeng Nabi tilas munajat Nabi nu sanes liren netepan akhirna Kanjeng Nabi ti Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa teh netepan ge tos 50 kali itu eta ngaisarahan. Lajeng Kanjeng Nabi ditaikeun ti langit kahiji dugi ka langit ka-7 di langit ka-7 ditaikeun deui karokrok ka mustawan ka Sidratul Muntaha. Didinya Kanjeng Nabi di bulan kumega bodas hampir kapiuhan prak sujud Kanjeng Nabi saur Kanjeng Nabi at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah diwalar ku Allah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Waladai ku Kanjeng Nabi assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin berai we mega daya kakara ku Allah dirinya dipasihan gelar jabatan nu kadua risalah Muhammad anjeun ayeuna ku kami diberi jabatan nu kadua risalah naroskeun Kanjeng Nabi naon atuh pidameleun abdi diwaler ku Allah aqimus sholat. Jadi sholat jawaban tina pertarasan Kanjeng Rasul. Mata kalau dikira keyakinan lamun Kanjeng Nabi dimi'rajkeun ku Allah di pasian sholat maka lungsur ke alam dunia tetap Kanjeng Nabi moal bisa ngajak sab jabatan Nabi itu mata jabatan risalah heula baru aya pada melan sholat mata lungsur ke alam dunia dinten Kemis jam 8 kakara ayat Allah diteraskeun wa mubasyiro wa nadhiro itu kakara Kanjeng Nabi tiasa ngajak hei jalma-jalma bener anjeun hayang kana Islam nya cenah Muhammad hayu atuh tah hayu teh ku ayeuna tos gaduh jabatan risalah kitu nu sejarah nu pernah ku abdi lain salat-salat wae meunang nanaon oge tanpa jabatan Rasul mah tetep moal bisa ngajak itu yang mau dicontohkan di duniawi begitulah misalnya ayeuna para kiai ustad ajengan secara hakiki tegaduh masyarakat jadi nu gaduh masyarakat mah RT itu maka lamun urang nek ngayakeun rajaban wuludan penda izin ka RT saunu boga masyarakat itu engke lamun teu izin lawan gitu nya lawan lain dipasiaan laksanakeun deh dan niat tadi eta namina saling hormat menghormati dua tugas kayak gitu lungsur we Kanjeng Rasul dah anu kawit nama 50 hitungan moal kiat pan 50 mah matak dugi ka kantun 5 deui itu lungsur we ka alam dunya sebarkeun we di Mekah itu mung sakedap Pak di Mekah teh ngajarkeun Islam Kanjeng Rasul di Mekah teh mung 1 tahun setengah disabada di Mi'rajkeun teh 1 tahun setengah ngajarkeun Islam di Mekah tos 1 tahun setengah saur Allah Muhammad urang Madinah tos ariman ngan teu acan gaduh pimpinan kanggo nertibkeun ibadah matak anjeun sok hijrah ka Madinah
ngalih we Kangjeng Rasul teh ka Madinah. Itu urang Madinah mah tos ariman matak sumping Kangjeng Rasul teh tapi keneh geus dipapad ku urang Madinah. Asraqal badru alaina fatofat minul buduru ta eta mah Kangjeng Rasul. Itu sumping we ka Madinah. Lami di Madinah. Sumping dinten Senin ka Madinah. Dinten Salasa Kangjeng Rasul langsung mangulan batu. Itu ente ngajak mangulan batu nyalira ditaros teh ku sahabat Gusti Rasul cenah kamu naon batu urang nyieun imah Allah masjid itu jadi ente ngajak heula Kangjeng Rasul mah sahida masyiat contoh heula itu upami bade ngadamel masjid teh nyalira we heula mangulan batu kakara itu naroskeun bade naon cenah Muhammad bade ngadamel masjid milu atuh kami hayu kakara bareng gitu. Yuk praktek Islam rada jauh yang diurangnya. Ayo gogorowokan di masjid gitu karena speaker ngerti totos lungkul itu mangul batu matak nepi ka isin aja lu aneh capek ting digawe ya gitu kayak nyontok nama Islam teh gitu wal amalu bihi lil khosi wal ami ngangokna kana ilmu teh nu ngaji heula pake itu engke nu bodoh bakal nuturkeun gitu ieu mah anu bodoh hayo anu pinter calik nya ngadepek kabeh moal maju dah ngalih we ka Madinah sabaraha lami di Madinah mah 21 tahun setengah lami batak benten Pak anu tos angkat jarah geura lalajoanan nya ketertiban ibadah urang Mekah sareng ibadah urang Madinah tebih ukuranana itu di Mekah mau upami anjeunna bade kapayun di masjid aya nu salat langkahan deh kena nincak sirahna ge Mekah beda ngan 1 tahun setengah mempelajari Islamna Madinah teu watuneun ngalangkung kagigireun aya nu tepan naon margina syariatna eta jalma netepan hakikatna mah nuju mayunan Allah nek tega urang kapayunan Allah kitu Madinah ketertibanana itu aya kalepatan dilereskeun di Mekah ngan teu ditaplek gitu matak di Madinah 21 tahun setengah saanu ningaeun Allah taala salami 21 tahun setengah di Madinah di Mekah 1 tahun setengah jumlah 23 Islam teh nyebar ka umat negara kalebet negara urang Indonesia da Indonesia ge agamana engal Islam mah kawit nama Hindu Buddha ayeuna ge masih kena diarang wa ilmuna anu kira-kira manfaat mantong ditinggali Hindu jeung Buddhana itu tiasa manfaat teu itu tiasa manfaat anggo itu contoh misalnya salami Kangjeng Rasul nyebarkeun Islam nganggo kana kaislaman teu pernah Kangjeng Rasul sasalaman ku dua leungeun tara Kangjeng Rasul sasalaman ku sabelah we tara kepeul panangan sanes teh itu tingali profesina jalmi upami jalmi tukang tani bari ngepeul panangan sanes teh ngobrolkeun urusan tani tarawaka dilepaskeun dengan tatangga lamun can ngerejet 3 kali ngerejet eta sifat Kangjeng Rasul naon margina sabab saur hadis upami urang patepang dampal panangan urang sareng anu sanes salami pantal pananganana dosana kalaluar tina tungtung ramokna dua eta jalma mata Kangjeng Nabi apa lamun sasalaman kepeul we lila itu kumaha lamun sareng istri cenah komo jeung istri mah kudu lila pisan naon sababna dorakana gede itu urang jeung lalaki mah teu beuti sabaraha doraka tapi lamun jeung Allah mah parah mata sasalamanna kudu lila lumpat beri itu sadah yang jampura gitu ada kata sifat Kangjeng Rasul karena upami tepangna sareng tukang icalan ngobrolkeun urusan dagang sareng para pejabat ngomongkeun urusan tugas terus leungeun matara dilepaskeun itu eta sifat Kangjeng Rasul amun teori Buddha malah mun sasalaman sarua sabelah tara duanana kerewek sesalaman teh ngan teori nah gitu budak mah lamun kerep sesalaman tanggukeun engke balikeun
gitu dari budak mah teh. Nah naon ditangkukeun lamun ditangkukeun teh bilang ramu urang sabariji ramu urang cenah 5 balikeun nu batur sabariji 5 lamun sarua 5 berarti baraya urang teh teu meunang parasea teu meunang cekcok eta teori budak naon salahna coa teori kituna ngan keyakinan nu ulah diturutan setempan urang ngomboga keyakinan Islam seueur teh teori-teori gitu Kristen teu kudu ngewa sabdi jerona hakikat nama agama Islam nu mimpina kang nabina Nabi Isa piraku Nabi Isa Kristen itu ngan geus direkayasa di jerona loba kalepatanana nu ditilego abi ngan 2 hiji lepat kuping Nabi Isa barang lahir langsung nyarios saur Nabi Isa anak Abdullah kami jeung anjeun teh sami buatan Allah abdina Allah kadengieun kudu ngupingna kalakuan ja anak Ibnullah majarkeun teh ceuk Nabi Isa kami mah anak Allah tah pastaya eta wungkul kadua kitab cek Nabi Isa ieu kitab lamun kami geus teu aya tong diparakeun deui era bakal bijil bibitna Quran itu Nabi Isa teu aya malah diparakeun nepi ka ayeuna matak cek Nabi Isa ayeuna turun deui ke tunggulan ku aing teh anak buah teh ngera-ngera bakal turun deui engke eta ngamankeun nu dua rupa itu naon di jerona eta kitab kesejahteraan manusia intina eta kesejahteraan mantap golongan Kristen mah jarang nu pasea dicarekan batur cicing tara aya nu ngajak pasea nu penting aman itu kesejahteraan aya nu sangsara dibela itu lamun tatangga usahana dagang cilok misalnya tibang 10 siki kana roda kanyahoan ku baturanana Pak kade cenah Pak naon dagang naon teh cilok sabaraha 10 wah dihuapkeun jeung roda na ge moal beunghar gitu batur mah itu cenah itu modal di kami pasihan teh 20 miliar itu sok cenah beulikeun kana cilok kabeh tinggal ngadagangkeun kan wareg meuli cilok 20 miliar tinggal ngadagangkeun tilu turunan ge moal beak gitu teh ai urang bangsa urang jajakan sok salat ngomong aya tatangan nu beunghar di mana tatanya nanya tadi jadi neangan tiudet teh hayang nate pase amun aya jalma anu sangsara kitu ngaeuh cek urang atuh tibang hirup kitu mah make dituluikeun nya da kan kitu unggul mun pae kitu aneh itu tah Islam lebih bijaksana tibatan agama anu sejen jeung Islam nyahun karena sakabeh agama samemeh Islam cuma ngagali nah aya nu kadugi aya nu henteu lamun ningali kana salancar mah bahaya komo zaman ayeuna baheula agama Islam dibawa ke Indonesia nyanak pimpinan hiji Imam Syafi'i matak ti Sabang dugi ka Merauke teu aya pacecokan urusan ibadah urusan ilmu itu sanggeusna basbus tidak sejen jadi kacau itu rajaban muludan bid'ah tahlil bid'ah marhaba bid'ah jadi aut-autan nada bareta mah aman tara cekcok taraweh nu 23 nu 11 nu 8 itu nanyakeun ka ustad da paling sejarah kumaha jeung Pak Ustad ieu taraweh teh jadi kieu kumaha sih nya hareup metan ha inja eta nu 20 nu 11 kusabdi apa sejarah ngajawabna ringkas urang mah tong seueur sahur sadayana ge sae itu nu awon mah cenah nu tara da eta teh jawaban linglung itu teu make ilmu padahal mun teu bisa nya tong ngajawab duka uleh itu ulah nyelakakeun itu sabab tadina kitu taraweh dicontohan ku Kanjeng Nabi di Madinah 23 ngan saur ka Nabi itu ka para imam atuh taraweh jeung kami wae moal nambahan batur sok barali ka lembur gitu ajarkeun dia taraweh diajarkeun Imam Syafi'i di kampungna pas 23 Imam Maliki teu kuateun 23 teh ngan kuateun 11 itu Imam Hanafi ngan kuateun 8 Hambali mah kuatna 48 amun ti Nabi ka sahabat teh ka imam teh geus pecah 4 itu keur ngajaga ketentraman di bawah pengadilan ka Kanjeng Rasul
Cek Kanjeng Rasul sok nyin perjanjian daripun kami ada malwi imam opat cek Imam Syafi'i hei Maliki Hanafi Hambali ingat lamun umat kami tadi tarawih 23 ayeuna pindah kana 11 maka ku kami muali aku umat cek Imam Maliki lamun umat anjeun tadi tarawih 23 ayeuna pindah kana 11 ku kami muali aku anak buah istilah lamun di kampung mah ku RT hiji dilepaskeun ku RT 2 teu ditarima nek ka mana teh jelema eta sejarah perjanjian di paenan Kanjeng Rasul itu imam nusane sami Indonesia sejarahna nyanakna Imam Syafi'i baheula tarawih 23 kunaon ayeuna jadi 11 eta mimitina di mana gitu lamun ningali kana asal sanes berarti tarawih nanti ditampi da ibadah ngan teu gaduh bapak moal ayeuna nanggung jawab itu udah urang mah tadi naga Imam Syafi'i punten bilih aya ya bilih aya anu nganggo nu salapan nu 11 mangga sae ibadah mah ngan cuma wayahna kudu tanggung jawab nyalira kalohna sam teu boga bapak eta itu ai 23 malumu sumerna ti baheula na ti mimiti ngadeg Islam di Indonesia eta 23 sakitu matak saur Gusti Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad anjeun cukup luas nyebarkeun agama kami kaungan negara tos kausian sanajan barita can seueur tapi tos aya bibitna mungkin aya bibit mah enjing pagete oge bakal anak incuan bakal loba matak cek Allah cukup lelah anjeun nyebarkeun agama kami dan mau balik nage capeun di cenah burang peuting gitu cek itu ya mah itu wajahna cenah istirahat matak Kanjeng Rasul teh diistirahatkeun Bu pupus we di Madinah sakitu Kanjeng Rasul teh aitas pupus mah da bingung nyaritakeun sejarahna teu kacatet itu rupina urang teh abdi sakitu hapunten anu kasuhun Kangjeng Nabi na kabujung pupus manten itu mun aya keneh majigan mah diureukeun deui mudah-mudahan anu sae sing janten ilmu nu mangfaat barokah nu lepat nama abdi jalmi biasa muga-muga urang sadaya aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain alhamdulillahilladzi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimati min sultanik Allahumma la mani'a lima a'taita wa la muti'a lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd Allahumma la mudilla liman hadaita wa la hadiya liman adlalta wa la muskiya liman as'ata wa la musida liman asqaita wala mu'izza liman allata wala khafida liman rafa'ta wala rafi'a liman hafadta Allahumma hdina lima amartana wa wafi' lana bima dominta lana min khairayid dunya wal akhirah wa qawi yakinana fi marojaitana wansurna ala adaina fi dhahiri wal batin wa as'aluka Allahumma bima salaka bi khaliluka Ibrahim alaihi salam minan nuril yakin wa masalaka bi sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minan nasri wa taufiqi innaka hamidum majid rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wabillahi taufiq wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.